Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penak deui sareng simkuring nya. Abdi nuju aya di Paguron Satya Kencana Putra panginten pimpinan Bapak Lili. Nah, nu aya di Cilame punya penak deui sareng Abdi di Marotas Channel. Masih di dunia persilatan. Ade silaturahmi ka anjeunna mungkin bade nepakeun kumaha orang tinggal suasana anak kumaha di dia. Abdi lewat gunung, alhamdulillah perjalanan anak tebih pisan di Sumedang. Walah mantap, tapi endah sih pemandangan anak, alhamdulillah. Hatur nuhun ka Bapak Lili nya panginten. Ayo atuh orang tinggal kumaha latihan anak seperti kumaha, yuk orang tinggal. Orang tinggal kumaha latihan anaknya. Tah, alhamdulillah terus kadangu tepak-tepakna ya, tepak suara kendang panginten kurang tinggal. Kumaha ditepakan ku AA lebet teu neng. Seueur salahnya sakedik-sakedikeunnya. Namanya ngelelang ka halus sami abdi oge Pak sami. Nuhun. Jadi wargi kaneh wargi ka sadulurnya Pak nya. Wah, seueur dulur di dieu mah aduh resep rareus pencaksilat teh. Pokona di dieu mah ramai pisan, aduh marariungna tuh. Nya saking tah teh putri-putri abdi wungkul tah. Sadayana Pak. Putri abdi wungkul putra. Sadayana bapak mah enak 32 mung kana teh mung 8 beda. Ya cara mendadak teh aya. Hayang tenan ka
dadakannya banyak abi age hitung-hitung silaturahmi pak kadieu namanya anda. Ari tak panca kaki sareng si bapak Pis mah geuning. Ada Mohon. nyambung gitu. Nyambung eta mah nya. Oh nyambung wae itu mah si Am atuh. Abah. Si bapak yang ditanya cari. Ari abdi Mangga. kan di Bayon teh ti Pak Haji Yusufna. Mohon. Pak Haji Yusuf, Pak Haji Oyo gitu. Pak Haji Oyo nya. Mohon. Ada seolah-olah anak buahna gitu. Enten anak buah Pantris oge gitu. Sami sadulur oge nya. We, geus pak kana YouTube-keun ku abdi. Mangga. Tukang dokumentasinya. Sok. Bade dikana naonkeun jadi mah neatna bade sanes bade awon. Mohon. Meh terelangnya di Sumedang pencak silat ya. Sadayana aya di dieu abi. Oke ku abi cek di. Tuh, warung mama. Karuhun, wes mantap aja. Gudang garam merah, eta mah. Tuh aya abah tuh. Dia kayak abah. Ayo mana tuh? Kowe itu mana? Jadi di itu masuk di nyang-nyang dah jadi teh si kakak putra nanti sagli. Satya Kencana Putra tuh pimpinan Bapak Lili nya. Tuh alamatna Cilame Sangat bisa puskesmas ibu ini. Puskesmas menuju Marobrol. Ngalian nomor nah alona di jadi itu di Sumedang di nomor nyungkeun nomor nyang gitu nya jadi saya udah kami eta mah kasatu teh bel teh caket itu apa lu? Oh, Bapak ya kada nomornya. Anak di Palili ayahnya. Nomor Bapak Di siapa dia nih? di mono Bapak di Palili ayah. Ayah, Oke, atau di Sungkeun. kesini mau cari harga baik. Oh, ini Bapak aja. Lalu itu ke Sumedang. Kasah kamu kasawe lah. Ada dah kali. Kali anu silat. Dia